Ah, nanas. Eh, nanas bisa nanas. Eh, aduh ya, tinggal. Terim, kela, hehe, nggak iya, ngaleka. Hasil kewaluyaan nih nasi. Kudu tanggal 2 wae. Ayeuna ge belum lauk mah wah, nu penting asa aya we. Ah, anas lada Sanguna anas deh. Aduh. Belum lauk teh geus ngeunah mah. Mending teh belum geus daripada diusepan. Aduh, jeung kurupuk deh di sana kayak perlawanan. Dia nyangut. Dia nyangut. Itu lauknya nyangut, Ip. Si Pak Ip, coba bisa cengkat-cengkat acan. Gimana?